na iya jarum jeung benang. Hah, kembang. Anu pesan kumaha make nanyakeun kembang mana teh? Kembang naon wae nu kudu diala? Orang neangan. Lain aya pesen kembang. Yeuh ieu ya tuh soeng nanyakeun jarum jeung benang ieu urang kaputan mumpung urang ada debu di dieu. Oh, sugan teh butuh kembang ning sok aya cenah nu neangan kembang 7 rupa ning cenah euy. Jang mani cenah du kajang syarat du kajang naon. Bor rek neangan tadi nu sugan teh piduiteun euy di dieu mah rea kembang ieu tuh pirinyuh, kembang ieu, kembang sampeu. Wah, loba di dieu mah tuh kembang cau eta. Atuh ai kitu mah kan itu di urang teang di ditu sugan aya. Jiga waca ka dieu urang kaputan ieu ya lebar. Rese bae kaputan. Ya, tambang teh kan hiji ngan euy. Kitu ge bari jeung eta lah. Kalau mama watan mah Naon ai maneh? benang teh ai kaputan ieu ya teu tingali tah. Soe agung seri urang. Aing mah maneh mah. Kalah nanyakeun tambang dangan aya ieu hiji atuh. Jeung rek mawe ka mana make jeung rek dikana-kantongkeun cenah ieu teh tambang teh butuh sabaraha hiji atuh cenah nya. Kan aya hiji kitu ge dipake aya rek dibawa mah. Mau dibikeun sabenerna mah ieu tambang teh tadina mah.